Assalamualaikum, hapunten bade sadayana. Urang ngadamel ieu tah odading peuyeum baraya teu urang beulah cobinya. Mantap pisan baraya. Pertami-tami urang siapkeun heula ieu ragi, tambihan gula, tambihan ku cai haneut. Teras we diaduk-aduk baraya, urang siapkeun oge ieu tarigu tambihan uyah, tambihan ku endog diaduk-aduk saparantos kitu. Tambihan gula bodas baraya, teras diaduk-aduk campurkeun tadi ragi baraya. Saparantos kitu diaduk-aduk pami dirasa berat urang ku panangan we barayanya. Tambihan heula minyak baraya saparantos kitu urang ku adonanana urang ku panangan we baraya. Saparantos kitu urang siapkeun ieu peuyeumna baraya, peuyeumna piceun heula nya eta bangkangna baraya teras di bejek-bejek dugi ka lembut lah baraya pami tiasa mah. Saparantos kitu lebetkeun kana adonan anu tadi baraya, teras urang campurkeun sina nyampur pisan baraya, saparantos nyampur nembe urang istirahatkeun heula ditutupan ku plastik teras tutupan ku serbet baraya selama 1 jam terus. Parantos kitu urang buka we tos sajam ieu baraya, urang kana meja kerjakeun baraya teras di rolling-rolling we ku gelas we baraya. Teras we urang potongan atanapi urang keuretan baraya saparantos dikeuretan mah kumaha we nya bade lonjong kotak. Saparantos kitu pamintos dikeuretan urang tambihan we luhurna dicayan nya baraya supados nempel ieu da margina bade di biji-bijenan teras urang istirahatkeun deui teras digoreng we baraya seuneu kedah alitnya supados henteu tutung tong hilap dibulak-balik sakitu we panginten ti pribades. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.